Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkan wasta abdi Raihan Iza Maulana kelas 10 IPS 4. Dengan ieu abdi bade ngawawancara pun biang ngeunaan perkawis KBM daring kanggo tugas basa Sunda. Mangga uang ngawitan. Mangga. Sateajana abdi bade naros dupi wasta ibu saha. Nepangkeun wasta ibu inggih. Upami pademengan ibu naon? Pademelan ibu mah ibu rumah tangga. Kumaha pamadegan ibu perkawis KBM daring anu ayeuna nuju dijalankeun ku urang sadaya? Numutkeun ibu mah urang kedah ngajalankeun program pamarentah anu ayeuna berjalan. Maknya gara-gara aya virus corona, pendidikan urang kedah hirem. Janten supaya sakola-sakola kan ayeuna ditutup. Janten kumaha carana supados pangajaran ilmu pangaweruh tetep biasa diterima ku muridna. Mantapna urang kedah aya kerjasama supados biasa ngalaksanakeun KBM daring ieu. Upaya naon wae anu tiasa dilakukan ku murid sareng sepuh wilayah KBM daring ieu tiasa lancar sareng sukses? Kanggo sepuhna di bumi mah nu kahiji paminten kedah nyiapkeun fasilitas supados KBM daringna berjalan lancar. Fasilitas teh sapertos kuota internet, HP, laptop atanapi komputerna. Teras nu paling penting mah sepuhna diharapkeun tiasa ngabimbing oge murang kalina di bumi. Kan ayeuna murang kalina teu papendak, murid teh teu papendak sareng guruna. Janten orang tua atanapi sepuh kedah seueur berperan di KBM dari ieu. Teras kanggo murid mah sigana anu disiapkeun teh nu paling penting nyaeta mental. Kumaha tah murid teu aya ngawasi. Biasana mah kan langsung yang hareupan guruna di sakola. Janten motivasi murid oge kedah luhur. Kedah tiasa ngatur jadwal nyarira. Kedah tiasa ngerjakeun tugas tepat waktu. Kumaha carana supaya biasa memotivasi dirina tetap luhur. Numutkeun ibu naon wae halangan anu disangharepan ku murid dina KBM daring? Rehan, menurut Rehan naon wae cing. Nu pasti mah halangan mah sapertos pami naonnya sinyal internetna nya kaganggu atanapi teu lancar atau teu ngartos anu dijelaskeun ku guru. Kan pami di sakola mah Rehan biasa langsung naros ka guru, tapi pami KBM daring mah kan sesah bade naros oge nya. Teras halangan nu sanesna naon cing? Ngalawan rasa males di diri urang sorangan. Kan tos aya jadwal di guru mah tapi tetep sok aya rasa malesnya. Data aya nu ngawasi secara langsung teh ya. Paminten eta halanganna menurut ibu mah. Panungtung naon saran ibu kanggo ngarah tetep sumanget ngajalankeun KBM daring? Emut Rehan diajar mah manfaatna sanes kanggo batur tapi kanggo urang sorangan. Diajar mah hukumna oge kan wajib saur agama. Janten pami urang emut bahwa kami diajar sami sareng ibadah insya Allah motivasi sumangat Rehan oge terus luhur. Teras aya sumangatna oge tetep luhur. Hatur nuhun ibu kanggo wawancara ieu soal pangajaran anu dicandak dina wawancara ieu. Sami-sami Rehan. Rupina dicekapkeun sakieu wawancara abdi sareng pun biang ngeunaan KBM daring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.